Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Abi Fahri April Pauji ti 11 TKJ. Tepangkeun nami Abi Ucok lah. Balik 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 balik. Tepangkeun nami Abi Hamdika. Hamdika mohon main. Ayeuna abdi sareng Handika bade remed Sundanya mugia ditampi keneh. Nya debat enak ngabahas tentang si Amai nu kaluar. Abi sebagai tim setuju, ieu sebagai tim teu setuju. Ya, urang satuju ari si Amai keluar sabab mere kisi-kisi setara balik cok. Urang mah nuturkeun we kumaha si Amai lah. Atuh da matak ulangan teh lieur ari kisi-kisina kitu mah atuh. Da angger we euweuh hubunganna, berarti maneh mah bodoh cenah. Nya pokona mah si sok maneh ngomong nondi lah aing lieur. Pokona mah si Amai kudu di dieu we da rame, lamun si Amai ngajar mah. Nya heueuh oge. Kolai kolai men Ya, men men. Muhun sakitu ti abdi duaan ya mugia diterima keneh nya mai ada hatur nuhun pisan. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampura amu aya kasalatan.